Bismillahirrahmanirrahim. Mangga lajeng kending alogat sarah kitab Sulamut Taufik dina channel YouTube Abu Napisah. Auqala atau nyarita ieu jalma wa qad malaa sareng nyata minuhan ieu jalma wi'aan kana wadah wa huwa sareng ari itu wi'a eta ma perkara yu'a anu diwadahan pihi kalawan itu ma naon asyai'u perkara ayu jema'u tegesna dikumpulkeun itu syai' wa sang dihako kana ayat wa sang dihako mingkaulihi ta'ala anu tetep tina dawuhan Gusti Allah ta'ala innalil muttaqina sa'nyana eta tetep milikna jalma anu takwa kabeh mafazan aya kabagjaan anu lawas hadaiko tur aya kebon wa'naban sareng aya pirang-pirang anggur wa kawakiba sareng aya pirang-pirang bidadari atroban anu sapalantar wa ka'san dihako sareng aya sagelas arak ae wa khomron tegesna sareng arak mameluatan anu dipinuhan au mutatabiatan atawa anu tuluy-tuluy au sofiatan atawa anu bersih au kola atawa nyarita ieu jalma wa qad afrogo bari nyata nyicikeun ieu jalma aya sobat tegesna nyicikeun ieu jalma min inain tina wadah saroban kana inuman wa huwa sareng ari itu sarob eta ma perkara yusrobu anu diinum itu ma minal ma'iati halna tina anu ancur fakanat mangka kabuktosan fakanat saroba kana ayat fakanat saroba min qaulihi ta'ala anu tetep tina dawuhan Gusti Allah ta'ala wasuyiratil jibalu ayat wasuyiratil jibalu wasuyirat sareng diancurkeun naon aljibalu pirang-pirang gunung ae an wajhil ardi tegesna tina permukaan bumi fakanat saroba fakanat tuluy kabuktosan itu jibal eta saroban lebu ae habaan tegesna sapertikeun lebu mun basan anu diawur-awur au qala atawa nyarita ieu jalma inda waznin dina nalika nimbang au kailin atawa dina nalika ngulak wa ida kalu sareng di mana-mana ngulak maraneh kabeh hum kaitu nas au wazanu atawa nimbang maraneh kabeh hum kaitu nas yuh siruna mangka ngurangan maraneh kabeh ai ida kalu tegesna di mana-mana ngulak maraneh kabeh lahum kaitu nas au wazanu atawa nimbang maraneh kabeh lahum kaitu nas ae linnasi tegesna pikeun manusa yan kusuna mangka ngurangan maraneh kabeh au qala atawa nyarita ieu jalma inda ru'yati jam'in dina nalika ningali golongan ae jamaatin tegesna golongan wahasarna kana ayat wahasarna sareng ngumpulkeun kami hum ka itu nas falam nugodir mangka moal cidra kami minhum ti itu nas ahadan ka saurang oge hala kaunil qaili dina tingkah buktina jalma anu nyarita eta mutalabisan anu tandang tumandang bikosdil istihpapi bari ngamaksud ngentengkeun ail istihani tegesna ngahinakeun awil istihjai atawa ngaguguyonkeun ai suhriyati tegesna ngaguguyonkeun fil kulli dina sakabehna omongan ae fi hadhil arbaati tegesna dina ieu omongan anu opat wa kada sarengnya kitu eta murtad kullu maudiin ari saban-saban tempat ustumila anu dipake bunia tegesna diadegeun pihi dina itu maude
naon Al-Qur'anu Qur'an bidalikal qosli bari aya ngamaksud nyatana istihbab paingkana mangka lamun kabuktosan itu istimal eta bigueri dalikal qosli bari henteu aya ngamaksud nyatana istihbab kaan atlaqo sapertikeun lamun ngaitlakeun ieu jalma pala yak puru mangka henteu kupur ieu jalma lakin kola tetapi ngadawu saha as-saykhu guru Ahmadu bin Muhammad ibni Hajar al-Haytami tegasna Syekh Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haytami sumia dingaranan saha hada ieu Syekh Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haytami ani ngamaksud kami jadadalika saehi kaakina itu guru Hajaron tegesna Syekh Hajar li'annahu karena sanyana itu Syekh Ahmad eta kana kabuktosan itu Syekh Ahmad eta sakitan anu sok repeh daiman dina salalawasna layata kalamu halna tara nyarios itu Syekh Ahmad fakaannahu mangka kaya itu Syekh Ahmad eta hajarun batu mulkon anu dialungkeun itu hajar fil ardi dina bumi rahimahullahu rahimah muga ngarohmat hu ka itu Syekh Ahmad saha Allahu Gusti Allah ay anala tegesna muga ngarawatkeun atau menangkeun itu Allahu ka itu Syekh Ahmad rahmatahu kana rahmatna itu Allah alati anu wasiat ngajembarkeun itu lati wasiat anu ngajembarkeun itu lati kula syai'in kana saban-saban perkara latab udu halna henteu jauh naon hurmatu haramna itu istimal qala ngadawu saha al-Bujairimi Imam Bujairimi naklan halna nukil anil Quluyubi nampi ti Imam Quluyubi wa'lam sareng kedah terang anjeun anna tauriyata kana sanyana bade tauriyah huna dina ieu pasal bima dina perkara layah tamilu anu henteu pantes hukana itu ma naon alabdu omongan latupidu anu henteu mere paedah itu lapad latupidu anu henteu mere paedah itu tauriyah payak puru mangka kupur ieu jalma batinan dina hakikatna wa paroko sareng ngabedaan naon at-tolaku mutlak biwujudi tahawuni ku ayana guguyon intaha paragat ieu kaul patauriyatu mangka ari bade tauriyah eta antut lako sok diitlakeun itu tauriyah labdon kana lapadna dohiron anu dohir bimaknan dina maknana turidu anu ngamaksud anjeun bihi ku itu labdon maknan kana makna akhoro anu sejen itu makna ya tanawalu anu ngarawat hu kana itu makna ya tanawalu anu ngarawat hu kana itu makna akhor dalikal labdo kana eta lapad lakinahu tatapina ari itu dalik eta khilafu dohirihi nyulayaan dina dohirna itu dalik kadanya kitu sapertikeun antut lako fil misbahi dina kitab al misbah wa kada sarengnya kitu istimal yak puru kupur sahaman jalma satama anu nyarekan itu man nabian ka nabi au malakan atau ka malaikat ay min waspihi ay man tegesna jalma wasopa anu nyipatan itu man hu ka itu nabi bima kusifat pihi eta tetep dina itu ma naksun ari kakurangan wa izdiroun sareng tegesna ngahinakeun au qala atawa nyarita ieu jalma akunu qawadan in solaitu kana lapad akunu qawadan in solaitu akunu bukti kami eta qawadan jadi germo bitas didil wawi kalawan ditas didan wauna
jaron tegesna anu ngaberjalankeun wa akhidan sareng anu sok nyokotan linisai ka pirang-pirang awewe li atau ihina pikeun mikeuna itu nisa lizunati ka pirang-pirang tukang zina in sholaitu sanajan salat kami au ma asobtu khairon atawa nyarita si jalma kana lapad ma asobtu khairon ma asobatu henteu ngeunaan kami khairon kana kaalusan min malinnya tanah harta au goerihi atawa salianti itu mal mundu sholaitu timimiti salat kami awi sholatu atawa ari salat eta latas luhu henteu pantes itu salat li pikeun kami hala kaonil qaili dina tingkah ayana jalma anu nyarita eta yaksidu ngamaksud ieu jalma al istihpapa kana ngahinakeun wabiha sareng ngahinakeun kana itu salat ai bisolati tegesna kana salat awistahza atawa ngamaksud ngagorengkeun awistahlala tarkiha atawa ngamaksud halal kuninggalkeun kana itu salat awit tasauma atawa ngamaksud goreng biha kana itu salat ai bi ayak sida tegesna ku ngamaksud ieu jalma bidalikal qauli ku itu caritaan anna sholata kana sanyana salat eta sababun jadi sabab pimauti nyalihi dina maot keluargana ieu jalma au husro ni tijarotihi atawa jadi sabab rugi daganganana ieu jalma au ghairi dalika atau salianti itu nu kabeh wa min suwaril istihja'i sareng eta tetep gambaran ngagorengkeun ma'ari perkara yasduru anu bijil itu ma min dolimin ti jalma anu dolim inda dorbihi dinanalika neunggeulna itu dolim payastagisu tuluy menta tulung saha almadrubu jalma anu diteungeulna bisaidil awwalina ka gustina jalma anu ti heula kabeh wal akhirina sareng anu pandeuri kabeh rasulillahi tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payakulu tulu nyarita itu dolim khol kudu menta pangleupaskeun anjeun Rasulullahi ka utusanana Gusti Allah yukhlis mangka bakal nyalametkeun itu nabi ka anjeun wanah wadalika sareng bangsana itu khol Rasulullahi Zakaro nyaritakeun dalika kana itu kaul sa al-Bujairimi Imam Bujairimi fi Tuhfatil Habib dina kitab Tuhfatul Habib wa mislihi sareng dina misilna itu Tuhfatul Habib fi Kifayatil Ahyari dina kitab Kifayatul Ahyar au qala wallahu a'lam bishawab.